Ya, waktu ni muslimin. Wallahu ta'ala wa biqaulihi yahtadil muhtaduna wa yattaqil muttaqun. A'udhu billahi sami'il alimi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala ta'ala aydhan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu nah ngajaran dong sawah sing haluleng anu nempokeun mah nempokeun bae coba bareng-bareng sing kompak Allah mangga saya doakan mudah-mudahan bapak-bapak anu ngajawab Allah usahana sing dilancarkeun amin. Tapi lamun bapak-bapak teu ngajawab Allah mudah-mudahan nyot kudud nasing tibalik. Ibu-ibu anu ngajawab Allah salaki nasing balalageur. Tapi awas ibu lamun teu ngajawab mudah-mudahan salaki nasing kawin deui. Teu punten habibana kieu da geuning aya budak urang mah ka mana bae lempengna ngomongna. Coba barang-barang sing kompak Allah siap ulangi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi Allah. Nah kieu pak akibatnya digagal fokus teh. Mohon maaf bunda bukannya jelek jawab Allah bagus sih bagus. Cuma lu lebih tepat lu lebih mantap malah akur jeung pangandika Rasul ari solawat mah dijawab deui ku solawat dijawab ku solawat. Eta ku solawat. Jadi genahin gini. Coba barang-barang sing kompak sallallahu alaihi kurang enggak mangga orang ke aman papa langsung dari naung ayo di tengah kita di dia kacang eh ibu geus daharan can lapar teu urang mah dahar heula tadi mohon maaf lahir dan batin ayahanda bunda segmen belah dia memang kuring lain rek ngajak hurai hurai pak sanes badai ngajak bercanda bu tapi dinaya kesempatan isim kuring umajak kasadayana mari hadirkan Rasulullah di mata kita hadirkan Rasulullah di hati kita sangkan sadayana mampu khusyuk ketika baca sholawat kakang je anu moga-moga ku barokah sholawat ku dibacakan berjamaah sing jadi keberkahan kaya pondok pesantren amin
anu kadua na kumaroka salawat dibacakeun berjamaah naon rupa hajat jeung maksud urang sing dikabul ku Allah. Amin. Anu katilu kumaroka salawat dibacakeun berjamaah muga-muga jaga di yaumil jaza urang sadayana sing meunangkeun syafa'atul utma daripada baginda Nabi Yuna Muhammad. Berikan di barang-barang sing kompak siap. Siap. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Ya Rasulullah salamun alaih. Ya ngomong-ngomong siap ngadengekeun tausiah ti kuring satengah jam siap? Siap. Sajam? Siap. Dua jam? Siap. Tilu jam? Siap. Nepi ka magrib? Siap. Nyada aing teh wayang golek meureunan. Tapi alhamdulillah terus terang habibana pangeresa kasepuhan dina ieu kesempatan jadi sim kuring ngaraoskeun bingahan nu kagiri-giri bingahan nu amarwah tasuta Gunung Himalaya ageung-ageungan manah kaula dina dengget ayeuna nu ngajadikeun kabingah pikeun kaula ningali antusias kurang dieu kana pangajian sangatlah luar biasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
bahwa ningku luar biasa tenginjem jeli ibu ketika saya lontarkan satu pertanyaan serentak nggak jawab tanpa musyawarah. Ternyata orang dia mah sanggup ngadegekeun ngaji ti kuring mulai jam sakieu nepikeun ka maghrib. Alhamdulillah. Bener siap nepi ka maghrib, siap. Siap nepi ka maghrib, siap. Mangga ibu jeung bapa di dieu darariuk nepi ka maghrib. Hayu marek balik teh. Doakeun bae kuring sing sehat, amin. Dipayun anu ku disim kuring dipihurmat muratibil auqat. Juru catur pengatur waktu pembawa acara anu muga-muga ku Allah sing ditambah-tambah kamulyaanana, amin. Wabil khusus segenap para alimil ulama, para habaibil kiram, teristimewa mudirul ma'had pimpinan pondok pesantren Bustanul Falah alladzi lam yudkar ismuhu ta'dhiman wa takriman lah. Oke, anu kuji simkuring dipihurmat kersana Habibana Muhammad Zaki As-Segaf dari Pekalongan. Tidak lupa anu kuji simkuring dipihurmat kersana Sayyid Arif Al-Mubarak dari Lampung. Oke, anu kuji simkuring dipihurmat kersana Kiai Tilek Nur Padilah dari Jakarta yang sekarang sudah istirahat di belah tongoh di ditutupu. Cuma canka dia manehanana capek merendah jauh di Jakarta, lain Jakarta ibu Bekasi etet. Alhamdulillah bisa silaturahim ke pondok pesantren nam di depoh deui ai. Doa ta eta anu pangapunten teu bisa disebutkeun ngaranna hiji-hiji dibilang saurang-saurang. Anu sami tokoh agama khususna anu aya di wilayah kampung. Doa ta eta inti nama urang doakeun heula ku urang sadayana ieu para habaibil kiram, para kiai, para ajengan, asatid, asatidah, wabil khusus keluarga besar pondok pesantren Bustanul Falah. Ya Rob, moga-moga marantena sing diparanjangkeun yuswana kalayan yuswa anu tawilah, amin. Sing dijembarkeun milik rizkina kalayan rizki anu barokah. Kula wargana sing sakinah mawadah warohmah. Marurang kalihna sing saroleh tur sarolihah. Oke, santri-santrina sing saroleh tur sarolihah. Biasa istiqomah dina ibadah. Getol pulang anting nincak tanah suci Mekah. Akhir hayatna sing husnul khotimah. Kalayan dina syakaratul maut sing nyanggap dua kalimah wajibah. Yakni kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Amin ya Allah ya Rabbal. Teka kantun aparatur pemerintahan minal adinal wilayah ilal aklal wilayah. Anu kuji simkuring dipihurmat oge para panitia PHBI peringatan maulid Nabi Besar Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalayan dikaitkeun kana haulanana kersana pun guru al-alim al-alama adayan ilallah mama Kiai Haji Husnan Mukhtar. Oge haulan kersana Mama Haji Nasori bin Arsadirana. Oge haulan Mama Haji Durrahim bin Somati. Anu mudah-mudahan kubarokahna ieu acara haulan anu tadi dibacakeun ti kawit marhaba al-barjanji maulid deba rawi-rawi anu dibacakeun ayat suci Al-Qur'an tawassul sing ngajantenkeun kabarokahan kanggo almarhum sadayana, amin ya robbal. Oke, teka kantun ibu kali bapak sadayana. Oke, santriawan santriawati pala alumni muta kodimin wa muta akhirin. Teka kantun kawan-kawan banser anu kuji simkuring dipihurmat kalayan sadayana raridok lillahi ta'ala. Ngalangkahkan dua sampeana ngepatkan dua pandangana hadir di ieu majelisna Allah. Tujuan tiada lain dan tiada bukan ibu bapa tinggal di kahare kurang lempengkeun heula niatna sabab teu saeutik jelema berbondong-bondong datang ka pangajian tujuanna ongkoh ngaji tapi ala kadar ngedalkeun panasaran kumpul bu makana tinggal di heula kahare hiji urang ka dieu teh hayang meunangkeun rito ti Gusti Allah.
menang roh mati Gusti, malah mandar hayang menangkan mati roti Gusti, ngalangkungan syariat tolabul ain. Mudah-mudahan selengkas sapari pola sabobot saijel sapihanean hiji sing jadi kiparakan dosa perdosaan urang sadayana. Amin. Anu kadua langkah pengorbanan perjuangan urang sadayana anu samodel kieu ye. Moga-moga diri urang, keluarga urang, lingkungan masyarakat urang teh tituna bangsa negara Indonesia anu tercinta ieu salalawasna mudah-mudahan masih aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Anu terakhir moga-moga naon rupa nu geus dikorbankeun ku ibu sinareng bapa sadayana, mulai hartana, tanagana, pikiranana demi nyukseskeun ieu acara malah mandar tadi gelar sorban jang naon, jang pembangunan pondok pesantren Bustanul Falah. Ya Rob, jangankan di akhirat, di dunia kene ku Gusti sing buru-buru dibales kalayan balesan anu berlipat-lipat ganda. Amin ya Robban. Aduh Habibana hapuntennya abdi dipayung, Masya Allah. Ya Habibana, Masya Allah, simpat pusing panjang umurna Ibu. Amin. Abdi teh asap teh sopan nyarios teh bapa di dieu dipongker abdi aya putu daripada baginda Nabi besar Muhammad. Ieu pondok pesantren saya yakin bakal dibarokahkeun ku Allah. Amin. Ya Allah ya Robbal. Tingali ka hareup. Tah eta batu. Ia menit anu paciwit-ciwit, poe anu patele-tele, minggu anu patunggu-tunggu, bulan anu paantai-antai, tahun anu pauntun-untun. Lengit menit datang, jam lengit jam datang, poe lengit poe datang, minggu lengit minggu datang, bulan lengit bulan datang, tahun tekara sama. Dari tahun ke tahun kurang sadayana ku Gusti Allah masih kene dipercaya dititipan umur sampai saat ini. Kurang sadayana bisa riung-pungkulung di bongkok ngeronyok di nararaga peringatan maulid Nabi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tadi habis sempat ngobrol sareng pangersana Mama Ajengan Asep Anom, Masya Allah. Cenah kiai di dieu teh tos rame henteu haula diramekeun model kieu. Da kulantaran gara-gara nana mah teh aya sanes lintang ti kahalangan ku COVID-19, COVID-19 garis miring virus rokona. Corona di dieu mah nya. Oh, ajengan Asep bisi teh apa rokona danhil abdi mah. Ampun rak lain nyindiran ieu mah ngabedaan. Hese kamari mah hayang muludan, tapi alhamdulillah urang dipanjangkeun umur, bisa dongkap deui acara haulan, bisa dongkap deui acara peringatan maulid Nabi. Alhamdulillah. Memang repot ibu ketika PSBB diterapkeun tahun kamari di Jisimkuring, tepat wilayah Kota Madya Sukabumi, aturan semakin menjadi-jadi, larangan daripada ritual ibadah semakin diaya-aya, Pak. Dibibiti berjamaah dilarang, pengajian dilarang, kemuludan dilarang, rajaban dilarang, sekolah oge dilarang. Sekalipun berjamaah diizinan Pak di Jisimkuring, karpet wajib dilaan bari make jarak 1 meter ewang. Lieur teu? Lieur teu? Anu leuwih lieur salaki jeung pamajikan jaga jarak. Ari jeung ojek meunang. Lamun kitu sebenarnya lamun bobogaan urang 2 meter. Dilema kita tahun kemarin, Pak. Ya Robbana, tapi ayeuna sudah merdeka kembali. Tapi bedana cenah teh 2 tanggal 25 PPKM diterapkeun deui. Aduh, aing proyek rusak. Repot nyan alhamdulillah di pondok pesantren Bustanul Falah kita adakan lagi haulan, pondok pesantren Bustanul Falah kita adakan lagi peringatan maulid Nabi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tinggal bagaimana cara ngabuktikeun cinta urang ka Nabi, Bu. Sebab ketika mengatakan peringatan maulid Nabi, tidak sedikit yang mengatasnamakan ustaz, kiai, ajengan, celana cingkrang, yeuh make donat sagede ban pespa.
janggut nanti lu siki tangan hidung. Mereka berani mengatakan bahwa peringatan Maulid Nabi hukumnya haram. Rajaban anjir Tuhan ngomong atau cina mau apa yang mau murunan rajaban haulan tahlilan jeng tahlil tahlil napa diharamkan ku setan ngobrol ngacak lagi sama ngacak ngacak proyek yai bahaya ilain hahaha sampai pikir muludan diharamkan raja sing mahapa, sing cinta, sing dede, sing nyaah kapara alimil ulam man agromal ulama apa kodaan Romani. Ibu sing leles menik itu ibu mah. Ibu katingali masih gelis, masih seger, huntu masih kena rapi. Nyebut Allah teh kalungkur. Opo ning berarti tamake taun eta, make masker. Coba coba. Allah, tak itu kalungkur ulakan gila hindeuna oge. Yo yo. Coba bareng-bareng. Allah. Yo. Kapaksa. Mung aing mah adi kode anu lamun kompak kabe, aing ku Habib kompak ku aing mah teu. Coba tingali. Leungeun meber nyebut Allah dimulai. Siap? Lamun can ngeupeul ulah wa ka eureun. Siap? Percobaan. 1, 2, 3. Ngepel eureun. Katepon teu mak ngepel eureun. 1, 2, 3. Nah, mantul, mantap betul. Dengekeun atuh teh. Man akrama ulama faqad an ibu jeung bapa mah koyang berjanji koyang mengingkari lah kan can dikepelkeun ha make eureun teh heuh oga kepanjang teuing itu mah kolot yeuh hampura mah dipanjangan teh karunya ka orang dieu bisi aya orang dieu anu boga panyakit asma bin bange mudah-mudahan isukan masing buru-buru para rae penyakitna amin. Dan itu lah tuh canda beres ngadu agak serius. Agak serius-serius kembali ke lab. Wa man akramani faqada'an ramallah. Wa man akramani wa kun janna Allah lumayan nek dibawa ke Sukabumi hartina man sing saha sajalma akroma anu ngamulyakeun ai ahabba tegasna nu mikat cinta nu mikat dedeh al ulama ka para alimil ulam faqad akroma ni saur nabi maka nyata-nyata sarua jeung ngamulyakeun ka kami wa man akromani faqad akroma Allah barang siapa yang memuliakan ku kata nabi maka sarua jeung ngamulyakeun ka Gusti Allah wa man akroma Allah
famakwahul jannah. Barang siapa yang memuliakan Allah, maka Allah akan diberikan fasilitas surga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi garis lurus nama ke ibu bapak. Lamun orang cinta ka ulama, maka sarwa jeung cinta ka kanjeng. Lamun orang cinta ka ulama, maka sarwa jeung cinta ka Gusti. Lamun orang cinta kau ka Gusti Allah, maka ku Allah. Lamun orang cinta ka ulama, maka ku Allah akan diberikan fasilitas surga. Alhamdulillah. Pertanyaan anak ibu bapak, hayang asup ka surga? Hayang asup ka surga? Cinta ka nabi? Nyaah ka ulama? Nyaah ka guru ngaji? Cinta ka kiai? Nyaah ka ustaz? Alhamdulillah. Ngan kadé ulah cara orang Sukabumi. Ketika saya tanya, ibu nyaah ka kiai? Nyaah. Nyaah mere. Lali yeur ari. Sing bener ibu resep teh ka ustaz ya resep nitah bae ieu mah. Jadi ka kiai teh nyaana nyaah mere resepna resep nitah lieur teh mah budak komo santri dengekeun sagala rupa pangabutuh urang sok diseretkeun ka kiai bener teh buktikeun tahlilan ka kiai matang puluh tujuh bulan kasurupan bener tak? Pernah tadi kampung ia tengah putih gerbong enu kasurupan tuli gegedor kaimah preman anu jangkung badan ayah apa lu lompat nama kaimah saha kakiyai kasurupan kakiyai kamaotan ngagali kubur. Lah, kiai itu dia sok ngagali kubur, eh? Oce sadis aman. Oh, kalepasan. Oh, didi mah aya ngaji kalepasan. Kebalikan deui, kasurupan ka kiai ngagotong mayit. Oh, belagu bener. Sagala rupa pangabutuh diserekin ka kiai nyaah-nyaah mere resep-resep nitah malah culanggung ka kiai di tangga gotong mayit. Lieur teh saanu lieur kiai ka bener enggak doja ka aing ieu lah ka kiai mun dimaksa urang kudu cinta ka kiai kudu nyaah ka ajengan kudu nyaah ka ustad kudu nyaah ka guru ngaji wajib pabu bahkan mohon maaf ya ku ayeuna hikmah kita cinta kepada ulama kadituna urang bakal taek ngaji kan. Lamun